Hayu atuh lain arek ngala awi sia teh. Kaburu peuting. Heuh hayu ngala di kebon bapak maneh bae teu. Ih, ulah atuh bisi dicarekan ah embung aing mah. Mana atuh? Nying koret ah. Abi bade uih nya. Eh hayu milu sia teh ah. Sieun aya jurig ah. Nying jurig ge sieun ku maneh. Kumaha tuh erek moal sia teh? Oh, eta we di kebon Mang Kusoy loba sia. Heuh loba tapi jauh di gunung eta mah. Heuh lah bae hayu we. Bari ulin Heula nya. Hayu sia teh milu tong sare wae sia teh ah. Heuh atuh hayu ah. Caang bulan kieu. Heuh jeung caraang teu kudu mawa senter pul. Heuh. Jeng. Jeng jeng hayang balik euy. Nah make jeung hayang balik. Sieun aya jurig. Leuh caraang kieu sia teh. Atuh embung ah balik ah. Anjing sia nya geus jauh. Atuh da sieun ah. Heuh ka ditu balik sorangan atuh. Embung atuh ludeung. Anjing sia nya ih mikaluman aing sia teh. Lain tadi atuh sia teh hayang balik mah. Kunaon? Ki ki kela ki. Oh, kumaha pul aya naon? Ampun. Itu kalapa rasea geura tingali. Hayu itu urang pisahkeun heula sia teh. Hayu aing sia teh. Sia nya goreng patut nya ngariweuhkeun sia teh. Eh jeng jeng. Sia kunaon eh? Sia khawatir eta. Geus teh geus eh. Pul tulungan pul. Sia yang paeh eta eh. Pul aing untung aing misahkeun eueuh ting kumaha aing. Kaluman atuh da. Aduh ieu nyeri pul euy teu kuat euy. Heuh atuh bongana ieu maneh. Sia sia jeung eueuh khawatir tingali getihan kitu eh maneh. Oh siga nu bocor kitu. Anjing heuh kitu. Kumaha tuh? Hampura nya kasep. Kunaon atuh ubarna nya? Oh neangan getah cau pul. Heuh juk buru pangalakeun ieu. Erek ku maneh? Oh ku maneh we juk. Eh ku maneh we? Sieun euy ah. Eh sia nya. Oh ku maneh we pul ah. Teu apal tempatna. Oh urang geus kalah sarua. Andalkeun sok-sok bisa kaburu pae ih sia ih. Heuh heuh. Jeung ai maneh nih sasangkleng. Naon maneh yang dikieukeun deui? Eh henteu jeung euy alim aduh. Tah ieu geuningan euy. Geuningan penek. Set. Eh. Mana si Ipul teh nih laminya? Heuh kumaneh atuh jug. Oh, oh itu tuh. Pul. Anjing jeung cauna di babad sia. Kumaha den erek diobat heula? Mung ah linu. Embungeun pul euy. Kumaha atuh? Da moal lila den. Sakedap nyerina ge. Atuh da angger nyeri ah. Kumaha atuh pul? Geus bae tong dipaksa lah. Tere cagur, bae urang balik we. Heuh jeung di imah we lah obatanna meh puguh. Oh bae atuh ngala awina mah di kebon bapak urang we sok bae lah. Heuh atuh sok meterehnya metereh balik euy. Heeh, heuh atuh. Pul bae urang ieu minta cau. Sok. Era mah tah eta gotong belah dinya tah. Sok. Ih leuh. Sok tong kitu pamali sia teh. Berat ku dosa sih ieu mah nya. Heueuh sigana mah euy.